Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, kembali lagi bersama saya nih. Tidak asing lagi pokoknya mah guys ya. Bersama Mamang Marole nih. Syuting apa Mamang Marole sakinah? Sakinah. Goblok. Centil anjing ya. Amun jadi awewe centil ya. Ya syuting naon ayeuna? Ih aing awewe ya. Hah? Ya pantes ya tinggal oh, eta tinggal di ieu teh. Duh, bibirna tinggal dipoles etik. Geulis kieu aing deuleu. Ayeuna syuting naon ayeuna? Ayeuna teh syuting ieu, syuting kurban. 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 Kurban perasaan. Kurban perasaan biasa. Biasa. Kita cau ke daerah kulon. Cau. Tadi aya informasi di desa cenah dombana, tapi sekarang tidak ada guys, tidak sepi. Ada. Salah berarti nya. Berarti salah, berarti di Masjid Kulon di situ. Baik. Juru keker. Mari kita bergegas. Mantap guys juru kekernya. Muhammad Tesar. Anjing Muhammad Tesar. Ini pemandangannya lagi mantap guys ya, pemandangannya Masya Allah. Masya Allah. Mantap ini ini. Pokoknya nu kabehan. Allah. Pokoknya mah love you Cidahu, love you, love you apa? Love you. Love you Cidahu pokoknya mah ya. Lipe, lipe you. Lipe pokoknya mah. Oke, kita gaskeun ke kulon guys. Gasruk. Aduh. Gasruk. Gasrukeun, met. Baik. Ye, goblok ya juru keker teh. Baik. Aduh. Pokoknya mah saksikan terus ya di channelnya Sajli Virgo Beta ya. Sajli Virgo Batu. Sajli Virgo Batu. Sketsa komedi guys. Anjing. Juru kekerna muter wae goblok ya. Aduh. Ayo tuh guys, tuh ini maghrib sih teh. Mencoba tuh. Edeh ya. Ampun ting. Kita bergegas guys. Hatiku. Aduh. Haruskah ku jadi sekarang jadi urang aing lah balepotan pakai bahasa Sunda we lah. Ayo. Balepotan aing. Ayo gaskeun atuh pake mah. Oh, nah. Jadi urang ayeuna rek cau ka kulon. Cau. Neangan mangsa. Mari kita cau. Jadi kabeneran ayeuna teh ieu teh judulna teh hayang kurban ya. Jadi kudu dengan domba guys. Heeh. Udah hayang ieu. Oke, gaskeun, memet. Kita gaskan ke kulon ya untuk mencari mangsa. Gas. Pemandangannya mantap. Hey. Oke guys, sekarang sudah nyampe ke tempat lokasi ya. Jadi ini lokasinya. Itu kunci guys. Jadi ini tempat lokasinya guys ya untuk kita syuting. Oke. Jadi si Marole ini mau jual kambing, mau beli kambing ya ceritanya. Ini anak-anak. Pada rame ya anak-anak. Konten ieu tapi jual ieu, ngajual domba. Sok buat tuh. Jadi engke otak ieu naon ngaranna teh jual domba misalkan nya. Tah teh tawar menawar ya jeung urang teh, tawar menawar. Tawar menawar. Terus taikeun kana motor gitu kan. Taikeun salah naikeun ka sinana ditaikeun teh. Taikeun dulu pas kumaha sih aya domba di tunda motor. Oke kan. Be we sinana gitu di jalan. Heuh. Di jeruk keker ya. Bebas bisa arek 2 271 M. Jalan-jalan sana. Sama ibunya. Hei, Mak. Sekarang. Besar. Jadi ini di sebelah kulon guys ya, di masjid bebas bebas guys. Pak Ece. Berarti orang aya di dinya meureun le. Orang aya di lokasi meureun dinya. Heeh, geus di lokasi entong. Entong atau di jalan kapanggih. Di jalan. Entong ketang tenang ngilu nya. Geus di lokasi we. Kan teh keur nawar, nawar menawar nya ketiluan di dinya teh. Apran teh. Ieu mah bocil yang halangan. Keun bae bocil mah. Ieu mah ieu. Tukang domba ya, pantes jadi tukang domba we. Kok pakai topi kenapa? Itu nyantong iya, ieu mah ciri khas pan, ieu mah ciri khas. Aku syuting pas pakai baju ieu deui wae ha. Baik. 5 jutaan hiji ieu mah. 5 juta. Heeh, sok. Sakumaha? Eh, mahal kumaha pan emang bulan haji. Mahal lo mah ge. Gitu. Ibadah belum lama euy. Hei, juragan. Cager, cager. Cager, cager. Alhamdulillah. Direk naon si Jamri ka dieu? Sok, naon naon? Ka dieu terus kurang. Kurang kumaha? Terus? Jang. Tadi teh geus ditawar, geus ditawar. Tawar kabeh ngunang wae gitu. Nah, urang mah dukung-dukung ya. Geus. Geus ge hiji ewang geus aya mah kitu juga. Kan geus sok. Kunaon aing ge putus atuh teh. Eh, siapa lain masalah datang pangheulana pangheulana ya teh supaya berkah uang. Modal kumaha jadi si juga pangheulana kan ieu jual ge. Sok atuh saha nu butuh ya teh duanana bararutuh. Ya aing ge butuh atuh. Nya geus amun kieu ame adil lah hiji ewang kumaha atuh. Hah? Hiji ewang. Yang duanana aing mah. Ih. Pokoknya mah siapa yang datang pandai eta yang dapat. Itu peraturan mah guys. Sama balik deui ka tukang dombana kumaha? Kumaha atuh ye? Nya geus ame adil we euy. Ulah suka sogok pamali. Ulah suka sogok pamali. Ulah suka sogok. Ulah kumaha tuh ya solusina? Mending hiji ewang we lah, ame adil. Bener ya? Iya butuh, iya butuh. Hiji ewang ame adil. Hiji ewang ya. Gitu. Sabaraha ya hijina? Hijina 5 juta sok lah. Dikurangkeun penyesaan ya teh. Ka batur mah 10 juta ieu teh. 2,71 M lah. Rek mah. Moal tah mah. Hah? Moal moal sakitu mah. Nang 10 juta. Kenal guys. Wah, Ji. Di mana Ji? Mana dan geus mana? Eh, ulah waka. Kamera action. Ayo taekan, Bang, Bang, taekan, Bang, kencang ya. Ah, bro, taekan ya. Ayo naik, naik. Taekan. Ah, gitu. Ini, Met. Ayo, taekan aing perlu dia, butuh. Ayo, ayo. Kamu orang lain lah. Ah, gitu. Aduh, gagah aing menang batu ya lah. Lomba India. Tiluan ge, kalau badan. Jadi tuh si Ocat ka dia. Hah? Geus pokona mah tah sakitu daek teu 5 jutaan. Ieu teh. Naon sih tawar lah ieu teh. Tawar gini juta. Jadi dimahalkan, jadi bikin mahal, bikin mahal. Nah, bikin mahal jadi 50 juta, kita 10 juta we pokona. 10 juta we. Mas, kewang. Bah, Bah Cep. Mas, aing teh. Hah? Hiji ewang. Oh, siap, sabaraha tuh? Ieu pasna ya. Sok hijina 5 juta ewang. Ye. Sabaraha ayo. Gitu. Ayo. Oh, bari cekelan gitu nya. Pencetan awakna. Pantes. Ayo kemarin yuk. Ayo buru-buru. Kumane curang kumane. Kumane. Aing ke apa ke aing luang. Terus nah, pas gitu, terus hiji sabaraha hijina gitu kan. Sabaraha hijina ya. Hiji ya. Nah, ya we pa hayang ieu mana gitu. Lagi nu ieu nu putih ya gitu. Itu ge, itu mah ya kacamata gitu mah putih mah bodas. Udah saya yang putih aja, kasih yang bodas. Yang mana? Oh. Nah, ini yang putih ya. Hah? Sorangan tuh. Udah. Ya. Putih eta mah bodas. Jadi soal ternyata 5 juta hiji lah. Yang bayar enak ini. Emang nganyuknya? Eh, nasi mah tah. Oh, angkut, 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 kan motor, angkut. Ulang dia nya. Ah, siap. Iya. Sek tuh, tinggal itu. Ah, mantap. Iya. Oh, motor. Iya, lamun muka. Guys, final lah, guys. Aduh, guys, aing disiksa di dia aduh. Udah gitu, pemeran Oh, juragan dia ya. Aduh. Awak gede, mangko aing pan ngagereyang mana. Aduh, ampun deh. Pokoknya mah kita ramaikan, guys. Ini cukup. Kita ramaikan, guys ya. Oke. Ayo. Percakapan tuh. Hah? Ngomong tuh. Ngomong tuh. Naon? Ngomong tuh. Oh, di Siapa yang ya? Siapa ya? Suara me teh. Kamera. Action. Bebek, bebek. Nah. Ayo dapat ki kudu ngilu kunaon itu? Bojong tukang domba teh. Kunaon? Aing nu diangkatna. Aduh, ini salah aing. Mana tuh kieu tuh. Itu mah sulit ah. Sia meuli domba, apa meuli aing? Meuli domba aing nu dibanyut eta anjing tukang eta nu goblok tukang dombana. Tukang nu. Aing mau tulus ah meuli domba ge goblok teh. Oke guys. Ngomong. Terima kasih ya. Geus katipu. Geus katipu dewa atuh beneran. Ya guys. Ini posisinya di sebelah kulon ya. Mantap. Jadi kulantaran besok teh hari Lebaran Idul Adha. Jadi konteksnya sekarang itu kurban. Halus tuh guys. Mas as mantan mantan. Berarti endingnya di sip ye baikan deui, baikan di naonna? Ketempo manehna di dieu. Tah di dieu. Mana? Oh, oh. Oh, sudah HD. Jadi balikan lagi guys. Iya, cokot nama ke terakhir nama. Oke, terima kasih guys ya. Stay tune di channel 01 YT. Dan sekarang saya di belakang layar dulu, di belakang layar si Ole. Jadi syutingnya sore-sore guys, syutingnya sore-sore aduh. Jadi sekarang bagian teksnya Ole ya, terakhir bersama Hei, aduh ampun siapa? Hanya aing dibanyutkeun makhluk aneh. Heuh kan tadina ieu ngahalangan tuh. Kumaha tuh? Heuh aing salah ngangkat lagi besar aing manyut tuh kitu mah tuh. Aneh atuh teh makhluk mah tuh. Ieu tah, senang aing ieu. Cenah, cenah. Cut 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 cut. Ka dia goblok. Ekotna ngalamingkeun mundur pan kitu teh. Besok pas kurang ieu ieu pindah ke dieu. Kan malah bingung sih. Hah? Nembal we. Nembal we pokokna mah. Naon wae bebas. Bebas. Bebas guys. Ya mah aing dibanyutkeun makhluk aneh teh rugi besar aing atuh. Ieu mah ganteng tadi ieu. Anu tadi ngahalangan wae jadi salah ngangkat mah. Gantengan kene iya tuh jeung nu tadi mah. Heuh da emang na ge bener. Kumaha atuh? Nganyuk tuh tadi. Nganyuk heeh berean. Tah ieu bawakeun heuh. Oh, siap. Nges guys, nges guys, aduh. Jadi kurang ayeuna di belakang layar guys ya, di belakang layar komedi rek kurban ya. Jadi ceritanya kurban tapi salah tangkap guys, salah aing dibanyut pan tukang domba na ya. Istilah ada culungung ya tukang domba teh ada culangung ya goblok ya. Aduh. Pokoknya mah tong pohonan ya. Tong poho. Tong poho like and subscribe. Gagal. Wah, pokoknya mah tong gagal lah. Jadi lebaran teh isukan teh. Lebaran juga nama isukan. Untung aja gana tetep pas. Oh, besok-besok lah. Besok-besok nungguan sidang isbat sih mah. Oke guys, terima kasih ya. Terima kasih sudah merojong ya. Opo. Pokoknya mah jangan lupa ditonton video filmnya, bukan film nah, komedi sketsa, di sketsa. Sajil Virgo Beta. Oke. Nah, mantap. Pasti seru tentunya. Jangan lupa yang punya channel apa sih ya? Jangan lupa, jangan lupa di subrek. Subrek. Oke. Mantap. Oke. Oke guys, terima kasih ya. Terima kasih yang selalu stay tune di channel Nana 01 YT. Terima kasih. Dan mudah-mudahan kalian semua selalu sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Oke, video dari saya cukupkan sekian dulu ya. Semoga terhibur dan Semoga terhibur. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.